Aing mah eueuh bae mana tuh. Deui leungit deui. Deui bukan mah si ieu teh gede ning. Weh, pirang wae. Pangalina master urang. Mana sih kurang memang kurang feel kualitasnya. Hah? Aduh, pegat ya. Itu. Ah. Strike pada strike guys ageung. Beating. Orang mah dengar ke iya, Rit. Kita angkat ke sini, Bos. Saya bisa orang di penelitian bayi-bayi. Ini
video nabe. Ini ku cacing mer dah kuat mah. Strike ieu mah bener-bener. Gede ieu mah. Abi. Gede pang gedena urang he, bener. Aduh jeung si Edo ge. Rekor. Rekor do atun podo. Ayo. Strike. Sekali-kali nanti ya. Jadi. Ben, udah kan guys.